Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين وإمام الملائكة أجمعين صاحب الإسراء والمعراج وصاحب الرؤيا لرب العالمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد اللهم Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العلي العظيم. Para jemaah, oge sadayana anu ngiring upingkeun, ngiring nyimak walaupun melalui audio atanapi video streaming di mana bae ayana. Wabil khusus para ulama, para habaib anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimulyakeunana. Oge sadaya ahli majlis, ahli masjid, wabil khusus ahli majlis ta'lim wa da'wah, majlis istighosah, majlis zikir, majlis ratib, majlis maulid, anu disesepuhan upangersana Kyai Tatang sareng saderekna, anu didorong, dirojong ku masyarakat di ieu daerah khususna. Uge tangtosna siapapun wajib ngiring ngadorong ngarojong kana kasayan sareng katakwaan.
Tehilap aparatur pemerintahan daerah, Bapak Kepala Desa, miwah perangkat desa, dugika Bapak RT, Bapak Ketua RW, anu sadayana kalintang ku pribados dihormatina, kalintang dicintaina, tokoh kepemudaanana, keluarga besar ormasna, LSM-na, keluarga besar parpolna, anu sadayana adalah hamba-hamba Allah, sadayana adalah umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu imam urang sadayana adalah Quran. Sinarang sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu kiblat urang sadayana adalah Ka'bah. Anu agama urang sadayana adalah Islam. Anu dulur-dulur urang sadayana adalah sadaya muslimin muslimat, mukminin mukminat. Di zaman Nabi Adam alaihi salatu wasalam dugika poe kiamah ngaran muslimin muslimat, mukminin mukminat, eta dulur urang sadayana. Rek bangsa jalma, rek bangsa jin. Ngaran muslimah, jin muslim, jin mukmin, kabehana ge dulur urang sadayana. Alhamdulillah, pribados pingah dina ieu sonten anu diberkahkeun, urang sadayana diriungkeun dina gempangan anu kacida agungna, anu matak dihampura kabeh dosa urang, anu mata pinuh ku welas asih ti pangeran, anu mata pinuh ku barokah ti pangeran, anu mata dijaga tina warna-warni musibah anu ku Allah diturunkeun ti langit. Alah pribados sering kasadayana umat Islam pepeujeuh bahwa dina sapalih keterangan hadis Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kantos ngadawuhkeun wireh ketika musibah ku Allah diturunkeun ti langit, maka eta musibah ku Allah dibantingkeun ti dua kelompok. Hiji ti jalma-jalma anu ngamakmurkeun masjid, kelompok anu sok ngaramekeun masjid, rajin i'tikaf berjamaah salat di masjid gitu kan, rajin maca Quran di masjid, intina cinta ka masjid, ngagungkeun ka masjid. Anu kadua nyaeta golongan anu sok hadir dina majelis ilmu, golongan anu hadir dina majelis zikir. Siga urang kieu ite riungan ilmu, riungan zikir. Majelis ilmu, majelis zikir mah ku Allah teh didamel benteng tina musibah, tina bencana anu ku Allah dilungsurkeun ti langit. Kata kurang sering upin ya, kejadian-kejadian musibah kan kurang katingali jelas waktu tsunami kan, masjid-masjid bahkan dina biwir cai laut gitu kan, tenang naon malah jalma anu aya di jero eta masjid bari dina pantai di hareupeun pisan dina biwir cai gitu kan, malah salama
Suhur kejadian gempa dan sebagainya, tapi masjid mah salamet. Ya. Aya nu tumaros kapribados, tapi terjadi aya masjid-masjid anu eta mah hancur lebur, gitu kan? Ribados kantos ngadongikeun. Malah dina bab dina pembahasan ngabangun masjid. Bahwa ngabangun masjid teh kudu make harta anu bener-bener halal. Ulah dicampuran ngabangun masjid ku harta anu syubhat sekalipun. Kan? Ulah ngabangun masjid dina tanah anu sengketa. Kan? Isi dina hakikatna ieu teh lain milik urang, gitu kan? Milik batur. Ai milik batur mah da teu sah ngabangun masjidna oge. Lamun ke suatu hari ternyata aya bencana geuning ancur da meureun we eta mah lain masjid. Nah, tuh eta salahnya masjid dina tanah batur. Gitu kan? Eta geuning hancur meureun we eta mah bangunanna ge da tina harta nu haram, loba ayeuna mah ladang nyanyi, ladang joget, hayang nyeun kahadean nyeun masjid. Ladang nipu, ladang korupsi nyeun masjid. Tuh. Tina duit-duit renten nyeun masjid. Nyeun pasantren, nyeun madrasah. Tuh. Teu saeutik di zaman kiwari seperti kitu. Ulah ngalepatkeun kana dawuh Rasul, nah ieu masjid make hancur. Pamana? Karena eta masjid anu teu bersih. Lamun sek bersih, tanahna bersih, kabeh bangunanana tina harta anu haram anu syubhat, dawuh Rasul moal salir. Janji Allah, ya. Moal salir moal salir. Eta lamun nyeun pasantren, ya, nyeun majelis taklim, usaha. Duit teh kudu, dana teh kudu. Terpilih. Kudu terpilih. Paragi pengajian kudu terpilih. Malah buya kan seri amanat ulah nepi ka terjadi nyeun pangajian muludan rajabat tuluy listrikna make ijeng maling. Dah sona gede gitu kan. Siwatna teh ari imah leutik kawehana teh gitu kan. Bakal ngejepret moal mahi. Kan? Terus daftar ka PLN oge henteu gitu kan. Nah, ulah terjadi seperti kitu. Make cara zalim. Naon sababna? Sabab mal barokah. Acarana jadi teu barokah, kacampuran ku kokotor. Kan? Atawa buya ka tim-tim IT, nggih. HP-na, ya. Lajeng alat-alat paragi ngarekam. Kabehanana kudu bener-bener halal, kabehanana. Kudu bener-bener halal. Ulah nepika kasangsangan anu haram. Anu subhat ge ulah. Sabab hakikat keagungan ajaran Allah, ajaran Rasul, hakikat keagungan Islam, hakikat keagungan Quran teh moal nampak. Baheula pangna nampak jaradi karamat, jaradi maunat, naon nu jadi sababiah? Anu jadi sababiah diantarana bersihna oge terbebasna tina virus-virus syubhat anu leuwih jahat tibatan virus corona. Sabab virus syubhat, virus haramah ieu
matak disiksa kuseuneu naraka geus paé ge tuluy we dikubur teh disiksa. Ai virus corona mah paling paé. Kan? Artinya musibah ukur di dunia wungkul, belum tentu dikubur mah manehanana meunang siksaan. Boleh jadi ku ayana kena ku virus corona dikubur manehanana meunang ganjaran mati syahid. Ya? Tapi lamun virus subhat virus ya haram ieu mah lamun nempel dina harta dina badak dina daging kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi sakur daging anu mana jadina daging eta tina sababiah kadaharan inuman nu haram dauh Nabi maka nu leuwih pantes kana eta daging teh seuneu neraka nyereces urang ngadahar haram menang maling menang riba gitu ngeunah keur didaharna mah matak montok geus bisa sehat jeung sabangsana tapi sing ieu nu didahar ku urang teh seuneu. Urang ngadahar harta anak yatim nu didahar ku urang teh seuneu. Dohirna mah siga sarung, siga roti, siga bolu, geus siga es krim ngeunah. Padahal sabenerna mah nu dihuapkeun teh seuneu. Seuneu meunang ngarentenkeun, urang usaha ngarentenkeun. Pan urang teh meunang bati, lain duit, lain seuneu eta. Seuneu. Baheula kantos kajantenan nuju aya keneh yang mulia pangersana Habib Umar Al-Atas radhiyallahu ta'ala anhu arda buyakan sok sering alhamdulillah nempangan mantenanana alhamdulillah ngeminan doa mantenanana alhamdulillah nutup wajah mantenanana alhamdulillah malah ngimpen ke masya Allah sareng mantenanana tujuh aya keneh pangersana Habib Umar Al-Atas kapungkur nu di Cipayung teh kantos aya hiji jalmi sumping ka anjeunanana jaman porkas Habib, saya pingin minta doa, pingin dapat porkas. Nomor berapa yang akan muncul? Ya? Buat apa? Saya pingin bikin pesantren. Saya pingin bikin masjid. Tenyaho meureun jelema bodoh. Ya? Pingin kebayar hutang, pingin eta teh baheula memeh jaman moneter. Ari ku Habib teh anehna teh make jeung dipasihan. Matak tong sok goreng sangka nya urang. Bisi ningali ajengan siga ngalakonan haram dina sawaktu-waktu. Kan? Bisi panon urang anu terkecoh. Urang teu nyaho hakikatna. Ku Habib jadi pasihan, tah ieu pasangan. Atuh. Wah, takzim ka Habib, sungkem ka Habib. Nanti kalau sudah dapat, kan, masukkan ke bungkus, bawa ke sini, Habib pingin lihat. Atau yakin Habib Waliullah, Habib Umar, yakin karomahna tas masyhur. Ali, pasangan menang 100 juta. 100 juta di zaman harita can moneter, hargaan keneh, ya, duitna ogeh. Asupkeun kana kardus dibungkus rapih bahagia luar biasa tuluy dibawa tuh ngadeheus ka yang mulia Habib Umar. Alhamdulillah Habib, saya dapat Habib berapa 100 juta. Coba Habib pingin lihat dibuka. Ayeuna Habib buka. Begitu dibuka barang brai dibuka hulu babi geus pinuh ku bilatung. Hulu babi geus pinuh ku bilatung. Reuas. Nu dibawa duit apa?
Nu dimau. Kan? Ah, dibuktikeun mah ari kuali mah da tiasa ngabuktikeun hakikatna. Kang Jung Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu ali wa radhiya anhu wa arda. Mantena kantos kasumpingan hiji raja saking palai hadiah ka Kangjeng Sultan gitu kan dugi ka mamaksa ka Kangjeng Sultan. Kangjeng Sultan tara nampi paparinti raja. Yeuh keukeuh raja teh anyeuna maksa gamparan abdi teh hoyong katampi gamparan artosna ge dikarungan. Saking seueurna yang ke uang emas anu sak hijina oge wah itu sabaraha gram hijina oge ieu mah dikarungan keukeuh akhirna dawuh ka Sultan Aulia mun anjeun keukeuh sok bawakan lajeng dicana lajeng dibuka talina hiji buka barang dibuka boros teh getih bau getih bau heran aja. Dibuka karung natek lain duit padahal nu dibawa ti imah naon duit tapi barang dibuka payunan wali Allah anu dipaparinan ku Allah taala ijabah doa gitu kan di mana nyuhunkeun ka Allah yang dibuktoskeun hakikatna siga naon ta duit teh katingali getih tah dawuh Kangjeng Sultan Aulia ieu teh getih jelema. Ya, anjeun ngarampas ti rakyat. Tah kieu buktina. Ya, teu saha kudu ngadahar kieu. Ya. Tuh. Matak sagala lamun hayang teu kakeunaan ku seuneu neraka, nu didahar nu diinum, teu kan? Anu dipake biaya bojo jeung anak, usahakeun sing meunang nu halal, kajen saeutik tapi halal. Daripada gede menang maling, daripada gede tapi menang usaha cara ngarentenkeun cara riba akad-akadanan itu bener. Mata kurang kudu diajar. Diajar kumaha akad jual beli sangkan teu nincak kana paharaman teu nincak kana riba. Kudu diajar nepi ka bab jual beli ieu ku Allah dijantenkeun saparapatna agama. Urusan agama teh dibagi opat aya rukun ibadah gitu kan saparapatna urusan ibadah aya deui saparapatna rukun muamalat gitu sabab ieu nyangkut jeung masalah-masalah besar jelema bisa cilaka lamun muamalatna teu bener kan lamun akad-akadana jual belina teu bener jelema bisa cilaka awakna pinuh kuseun. Ya kudu diraksa ku urang sadayana. Kudu dijaga ku urang sadayana. Ulah nanyakeun kana panon wungkul. Da panon mah terbatas pisan. Kanyahna. Tong nanyakeun kana ceuli wungkul. Da terbatas pisan ceuli mah kanyahna. Teu kan? Tanyakeun ka saha kudu nanyakeunana kana ngadamel bumi jeung langit. Nu ngatur nu ngarajai bumi jeung langit jeung sakabeh alam semesta kumaha carana naroskeun kautusanana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da teu tepang taroskeun ka nu tepang sareng anjeunanana para sahabat radhiyallahu anhu da sareng para sahabat ge teu tepang taroskeun ka nu tepang sareng para sahabat nya eta para tabi'in radhiyallahu anhu da teu tepang taroskeun kana tepang taroskeun terus naroskeun panghandapna saha anu aya di jaman urang maka urang mun hayang apal
naon anu jadi kunci kasalametan, naon anu jadi kunci kabagjaan, naon anu jadi kunci kamuliaan di dunia tu akhirat. Naroskeunana kudu ka ulama, sabab ulama mah elmuna lain tina otakna pribadi, elmuna lain tina socakna pribadi, elmuna lain tina cepilna pribadi, elmuna lain pamangi panca indra pribadi, lain elmuna lain hasil observasi atawa hukum adat kebiasaan, lain ilmu ulama adalah ilmu namurni ti Allah jalla jalaluhu wahdah, anu ku Allah diwahyukeun kanu janten utusanana anu diisrokeun dimi'rajkeun tea, ayeuna anu ku urang sadayana diagungkeun Isra Mi'rajna sasarengan, yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng ku Nabi urang diajarkeun deui ka para sahabat. Ti para sahabat lajeng ka muridna nu disebat para tabi'in. Lajeng ka muridna deui ka handapna nyaeta para tabi'it tabi'in. Lajeng ka handapna ka handapna ka handapna ka handapna dugi ka para ulama nu aya di zaman urang sadayana. Ingat, maka sajal manusia yang menang ilmu Allah teu bisa otodidak, kudu datang ke ulama ngaji sing benar. Dan sehingga para ulama kujungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugika dibanding-banding ulama teh ka anjeunanana pribadi. Dugika jungjunan dadau man zara aliman fakaannama zarani. Sajalma anu jarah nu nganyang dumeuhes ka ulama, maka eta jalma teh kaya-kaya jarah ka kami. Wa man safaha aliman fakaannama safahani. Sajalma nu sasalaman jeung ulama kaya-kaya sasalaman jeung kami. Allah. Allah, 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 Allah. Allah. Maka jalma anu hadir dina riunganana para ulama Allah, teh kumaha eta jalma make bisa meunang ilmuna Allah, make bisa meunang cahaya na jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barokah mantenanana. Mal bisa rekumaha bisa menang hidayah pituduh ti Allah lamun teu hadir di majlisna ulama Allah, teu daek nyimak nya karena ilmu anu dilontarkeun nu diajarkeun ku para ulama Allah. Dohirna mah ieu siga kaluar ti bibir ajengan. Padahal nu bawa nu kaluar tina bibir ajengan teh cahaya anu matak ngajadikeun urang salamet di dunya nepi ka akhirat. Nu matak urang bagja, nu matak urang mulia. Urang kudu leuwih sieun kumur ka Allah. Urang kudu leuwih sieun ku siksa Allah, ku seuneu neraka Allah. Tibatan urang sieun ku musibah-musibah dunya. Da jelema mah meusing lulumpatan oge kabur
tina penyakit corona karena sieun paeh da anger paeh maare. Da sabab paeh teh loba, lain corona wungkul. Kan? Loba. Lain penyakit wungkul, aya nu teu meunang penyakit tapi paeh. Ya. Muka tabrak mah, nu labuh mah, ditotok mah, diteuleum mah, kaduruk mah, katinggang mah. Warna-warni. Warna-warni. Sabab geus dipastikeun ku Allah. Anu kudu leuwih dipikasieun, siksa Allah, murka Allah, seuneu neraka Allah. Lamun bae eta corona teh atawa naon bae musibah wabah penyakit karana Allah murka ka urang tah urang kudu sieun. Lain sieun ku wabahna, lain sieun ku coronana, lain sieun ku musibahna, tapi sieun ku murka Allah. Sieun ku murka Allah. Yeuh teu kabeh musibah dasarna teh Allah murka henteu. Da para nabi ge, para rasul ge ku Allah teh dipaparinan warna-warni musibah. Para wali Allah seueur nu dipaparinan warna-warni musibah. Nanging musibah ieu ge musibah anu jadi wasilah terbukana sagala kahadean. Anu jadi wasilah ngarti na umat karena hakikat bebeneran di pangeran. Ya, kadang-kadang di pasihan musibah zaman para rasul, tapi umat jadi ngarti. Oh, gitu kan? Jadi ngarti mana bener mana salah. Tuh, oke musibah nu matak ngaluhurkeun darajat. Musibah anu matak nganepikeun jelema ka Allah. Anu matak ngajadikeun hamba bisa ngaraih cinta na Allah, ridho na Allah. Kitu musibah ka para wali. Musibah ka jalma-jalma anu iman, ka jalma-jalma anu Islam, ka jalma-jalma anu soleh, ka jalma-jalma anu takwa. Jadi darajat. Mun aya dosa jadi penghapus dosa. Jalma anu iman kena ku tsunami, jalma anu iman kena ku tsunami malah bisa jadi mati syahid. Apa? Maot titeuleum. Apa maot titeuleum teh? Itu kan kerja lama anu muslim mah eta teh jadi sabab mati syahid. Tuh. Kumamun tadina tukang doraka teu dihampura kabeh dosana ku Allah muslimin. Tah anu bahaya gede mah musibah anu memang dasarna Allah teh bendung, Allah teh murka. Anu ditibakeun ku Allah taala ka jalma-jalma anu kafir, anu teu iman ka corona teh ya keur urang Cina mah azab. Mangrupakeun bukti murkana Allah. Sabab Allah diingkari urang Cina mah geus sagala anu urusan jeung ketuhanan diingkari. Teu percayaeun ya urang Cina komunis, lain kabeh urang Cina, lain di Cina ge loba umat Islamna. Uya gikan kabungkur kantos jelajah Cina. Tapi nu dimaksud adalah Cina komunisnya. Ai komunis pan teu percaya kana ayana pangeran. Manehna mah ngandelkeun kakawasaanana we pangeranna teh manehna mah kecerdasan otakna, pangeranna teh manehna mah kitu kan. Kuatan fisikna pangeran manehanana mah jabatanana pangeran manehanana mah kekuasaanana pangeran manehanana mah gelarna
Pangeran maranehanana mah kamahiranana, kabisana. Eta pangeranana, pangeran maranehanana mah kakayaanana. Matak begitu Cina sombong, pan terjadi virus corona teh. Sabada pemimpin tertinggi Cina, presiden ngomongkeun bahwa moal aya nu bisa ngagoncang Cina. Tegung silila ti harita. Beletuk bijil corona teh di mana? Di daerah eta bisa. Ya. Di negeri anu teu percaya ka pangeran, nu mengingkari ka pangeran, mengingkari kana kitab-kitab suci, mengingkari ka para utusan pangeran, teu percaya ka para nabi. Kabeh rasul teu dipercayai. Kurang komunisme. Sehingga mun diurang mah komunis naon? PKI teh. PKI teh mun diurang mah komunis teh. Pan maranehanana ti baheula hayang ngajajah alam dunya, kabeh negara hayang dijajah. Sabaraha negara nu dijajah ku komunis? Maranehanana poho. Yen maranehanana adalah kebulna tina ciptaan pangeran. Tina ciptaan Allah. Maranehanana poho. Bahwa kabeh alam semesta aya nu ngatur, aya nu ngurus, aya anu ngarajai. Manehna bodoh kadinya. Fir'aun baheula puncakna kajayaan nepi ka manehna ngarasa jadi pangeran. Ana rabbukumul a'la, aing pangeran aranyeun anu pangluhur-luhurna. Pan nepi ka ngomong kitu. Kumaha ujung caritana? Pan ujung caritana nepi ka ayeuna tinggal carita karajaan Fir'aun teh. Beak kabeh. Lain hiji dua kabeh eta kabehanana orang kerajaan, kabehana pasukan sabaraha eta pasukan nu dikerahkeun saking ijid-ijidna ngewa-ngewana ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salatu wasalam teu percayana ka Allah, teu percaya kana ajaran Nabi Musa, teu percaya kana kitab Taurat harita. Kumaha akhirna beak kabeh, kabeh pasukan anak dileg-leg cai laut. Ayang korun nepi ka puncak-puncakna kajayaan manehanana bisa nyeun emas. Ilmu kaimia. Lihat. Allah dipaparinkeun ka Karun. Manehanana jadi kafir. Karena manehanana iri ari Nabi Harun diangkat jadi nabi, aing manehanana henteu. Ceuk pibasaan urang mah aing mah kagok berontok kepalang ceramah. Ah, geus jadi jelema beunghar ayeuna mah sakalian. Ya, jelema mah ku harta mah kabehna ge eleh. Ah. Oh, yunan emas nepi ka kunci-kunci gudang-gudang emasna oge dibawa ku onta 70 onta nya. Da teu kabawa ku jelema. Teu kabawa. Hiji kunci hiji gudang, hiji kunci hiji gudang, lain hiji laci nya, gudang. Tuh. Pan nepi ka jadi carita di mana-mana. Alah lo baje lemahan nu bodo mah make jeung hayang neangan harta karun sagala rupa. Da teu nyaho teh murukan harta karun aya keneh, padahal pan harta karun nu eta mah dileg-leg ku bumi tuluy. Kangjeng Nabi Musa, ku Kangjeng Nabi Musa disapa. Heh. Sia karun tobat iman ka pangeran moal leg-leg bumi. Begitu leg nancep ba. Sukuna teu bisa ngangkat, ya, dikunci ku taneuh. Reus, leg-leg bumi,
lak-lak bumi lap terus napi kang Allah lap jeung harta-hartana jeung gudang-gudangna. Dina keterangan disebutkeun tuluy harta karuma kahanap tuluy nepek ka engke gejlikna teh pas dina poe kiamah gejlik ke kabeh kana neraka. Mal kapan harta karun mah da eta mah pabasaan we kana pabasaan harta karun harta karun. Cie ayeuna neangan harta karun kitu kan loba. Neangan uang Pak Soekarno itu kan anu neangan uang Brazil UB gitu kan uang ngawadul unggul itu kan ngawadul tong dipercaya nek nipu udah Pak Ustad Ustad tukang tipu tong dipercaya teuing mesti ngadalil Quran hadis gitu kan tipu gitu ya. Loba lain anu katipu nu kitu. Loba anu katipu. Tuluy diporot duitna teh beak we nepi ka sangsara. Loba anu kitu, eueuh nu bukti kabehna. Geus aya normal ayeuna mah urang mah nya. Normal urang menengan duit mah naon we perlu ngaramet ngaramet bukti menang sabaraha? Menang 30 ribu geus eta. Syukur eta eta. Menang ladang macul, menang sabara 50 ribu. Eta geus, tong make jeung neangan UB segala rupa. Ya. Ulah, ulah kikituan cak ulah. Ulah. Ulah kikituan. Ayeuna mah loba yeuh ustad nu nipu ke loba ayeuna mah. Nipu nu umroh. Nipu loba. Nipu pasantren, nipu. Ustad ajengan nipu. Teu saeutik, tuh. Mata kudu hati-hati milih guru. Ya, hati-hati milih guru. Mana pikeureun urang anu bener-bener kapercaya, kapercaya dina elmuna, kapercaya dina amalna, kapercaya dina akhlakna. Malah bedituna mah komo lamun make jeung saciduh metu. Ya ucapnya tak mati boga guru geus mun boga guru mati mah totonen arajeun salamet ti dunya nepi ka akhirat. Pangna baheula loba jelema nu bararagja teh yeuh nu bararodo baragja meureuneh guruna wali wungkul baheula. Ai guru wali mah da doana diijabah ku pangeran nyuhunkeun ka Allah hayang kabeh muridna nu cinta ka ajeunanna salamet hayang dihampura dosana ku Allah diijabah nya diampura dosana nya salamet kabehanana. Itu Allah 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 kahartos mak alhamdulillah alhamdulillah lamun bae corona kena ka umat Islam umpamana da kena ka umat Islam mah anger moal jadi adab moal. Karena ka umat Islam mau jadi ada. Apapun musibah nu kena ka jelema nu iman ka Allah najan nepi ka pae anger we jadi penghapus dosa we jadi darajat we anger. Matak naik darajat gitu. Matak umat Islam mah tong keueung ku etana tapi kudu sieun tuh ku murka Allah. Nah, sing sieun ku murka Allah. Nada abdi da anger sieun abdi teh ku panyakit. Heuh wajar we jelema atuh jang. Tong ku panyakit pan kapeung-kapeung ku cucunguk oge luncat. Bener henteu? Heuh kitu. Heuh kitu. Da urang mah rumasa iman teh lemah keneh. Lamun ibu-ibu heuk murag tiung atawa moroso tiung heuk ketingali sawareh buuk sieun ku seuneu neraka. Ngomong nanti nya sieun tapi da sieun keneh ku cucunguk. Lamun cucunguk alungkeun naik kainya kana lahunan anukeun ngajerit gera. Tapi lamun muka tiung saeutik ke muka tiung dahare-hare dibuka kabeh mana? Teh nya. Aye ku seuneu neraka mah teu sieuna. Ayeuna pan loba nu dicadar ku corona teh. Bener henteu? Urang Cina na wae dokterna an petugas-petugasna pan kabeh dicadaranna ge. Wah, eta mah teu katingali sagala rupana ge jar.
Ah. Cok, tinggal di kuburan. Kabeh nepi ka lamun nu teu make cadar teh rek lalaki rek awewe rek kolot budak disiksa ku polisi di sina mah. Disiksa mun teu make cadar teh kitu kudu dicadar. Eh? Ngan bahasa tukang kesehatan cadar teh naon? Masker. Da cadar ge lain bahasa Arab teh urang mana tuh nyunjung bahasa ke cadar teh mimitina. Nah, matak pribadas mah lamun ayeuna ka jamaah-jamaah pribadas nu marake cadar atuh ganti we ulah cadar masker gitu. Da cadar ge lain bahasa hadis, lain bahasa Quran, cadar we. Ting bahasa urang mana gitu tuh. Tuh jamaah teh loba nu dimalasker. Geh? Alus ta. Awe mah komo kudu dimalasker kayaknya. Geh? Urang Islam mah maskerna ge nya meunang ganjaran ongkoh sabab taat kana aturan pangeran. Beh dituna wajib, beh dieuna minimal sunat yeuh cadar teh. Minimal? Minimal sunat cadar teh kitu. Masker we kayaknya. Jadi teu perlu make kain hideung wae teu perlu ku masker ge teu naon. Gitu kan? Niatan tutup. Tutup aurat gitu. Niatan tutup aurat reku kain koneng, kain bodas, kain hejo, kain naon bae, reku kertas, kunaon efek teh teuy. Da intina mah asal ditutup gitu. Meunang ganjaran ongkoh sehat oh. Tuhnya. Orang Cina mah mesti dimaskeran kabehanana oge dicadaran kabehanana dek meunang ganjaran. Oh. Da teu iman, teu niat karena Allah, teu karena sieun ku virus corona we. Alhamdulillah aya hikmahna. Datang corona teh aya hikmahna jelema. Kan anu warani maksiat jadi areling ka pangeran. Tuh. Hikmahna teh gede. Alhamdulillah. Jadi make jeung daratang ka ajengan menta doana. Da sieun ku corona kitu kan. Rajin wiridan, naon kedah diwiridkeun, kitu. Memang kudu kitu, meureunnya carana teh ieu cara pangeran. Cara pangeran ngageuing ka hambana di mana geus teu bisa digeuing wae, kitu tah. Ku ajengan teu bisa digeuing, ku para mubalig, ku para ustad teu bisa digeuing ke, ku Allah nya digeuing ke corona sia, init ka ditu. Ngaleuh teh corona teh ka ditu gadi. Sing kalau lempak jelema pae dina waktu ukur sampai dua poe pae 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 sieun ya saudara gitu kan ai jelema nu iman ka pangeran mah waduh gitu kan jol sieun ku corona teh engke balik ka saha ka pangeran tuh ai alusna mah tong ngadagoan corona ya ya nah mun urang sieun ku eta wajar. Peh, teu nanongan ulah nepi ka leuwih sieun ku corona, ya kan? Kadeh. Amar kudu sieun ku murka Allah. Sing inget bahwa anu jadi sabab datangna corona, nu jadi sabab datangna warna-warni musibah teh tina dosa. Corona nu datang di Cina tina kufurna, tina takaburna ka pangeran. Takabur kasasama hamba pangeran, tuh kan? Dibere corona cing sabara puluh ribu triliun kerugian anak. Ah, geus moal ka itu. Moal ka itu sabara poe kerugian negara Cina teh moal ka itu kerugian nanti. Kurang. Tuh, balamun 10 ribu triliun. Masya Allah, belikan kana channel. Kakem, siga anak Jawa Barat ieu. Kakeum ya. Apa dibalikeun kana kerupuk jenil? Wah, aya bahan ngunung-ngunung sa Jawa Barat ya. Wah, puluhan ribu triliun. Puluhan ribu triliun. Malah nepi ka ayeuna pan Arab Saudi kasieuna. Ciut. Ya asup ka ditu sabab Arab Saudi mah pangalaman. Pangalaman naon? Pangalaman flu onta.
Pengalaman Arab Saudi mah nepi kaki wari di zaman sabara tahun kaliwat kejadian flu onta disebut virus MERS. Nepi kaki wari urang Arab mah pemerintah Arab melarang onta dijual belikeun. Eueuh dia naon di pasar hewan teh eueuh di pasar domba di pasar aya. Ima di musim haji wa ima di luar musim haji mun hayang daging onta teh kudu neangan ka gunung-gunung ka kampung-kampung nu masih kene barokah onta kitu dipencitna kudu di dinya sabab bisa dihukum bawa onta kitu ka kota bisa dihukum kitu tuh tapakna teh ieu bari geus eueuh virusna teh kasieunna teh kitu tak torojo lahirna virus corona wah sieun pisan matak ditutup sakabeh penerbangan anu asup ka Arab Saudi ditutup anu rek umroh ge yeuh loba anu kajadian geus make kain ihram geus niat ihram malah rek abus kata Masjidil Haram teu bisa masjidna ge dikunci teu bisa tawaf ngadaguan mang poe bae teu bisa ari waktu cicing di Mekah di travel ngan sakeudeung kapaksa kudu Bali, lamun Bali kumaha can tawaf, can sa'i, can ya, gunting rambut, maka wajib mencit heula onta, sabab umrohna umroh ihsor asupna. Lain mencit domba, mencit onta, damna, geus mencit onta gunting rambut, dengan tapi engke wajib balik deui. Lamun eta umrohna umroh wajib, umroh anu kahiji teh anu rukun Islam teh. Da keur jalma anu anu muslim anu can ngalakonan umroh pertama pisan can pernah ngalakonan umroh di mana geus balik maka umroh nu pertama teh eta teh bagian tina rukun Islam erek dilakonan di bulan naon wae umrohna bulan Rajab anger we rukun Islam eta teh yuk saha nu bertanggung jawab kabehana ge pada angkat tangan kumaha tuh bikin ke orang Arab kumaha sia cek orang Arab oke ya kumaha sia welah itu kumaha dia nyerik balik jik di kumaha jik penting ayana sesuai aturan welah gitu kan duka irah seur anu tos di tos narumpuk di mana bandara duka irah dibuka nanti urusan haji ge empot-empotan empot-empotan urusan haji oke okay. Teuing teh haji terek jadi teuing moal naon sababna sabab kacida kaseuneun pisan bingung yeuh pemerintah Arab mah ayeuna pemerintah anu pang bingung-bingungna sabada pemerintah Cina pemerintah Arab nah kumaha pang bingung-bingungna teh bayangkeun coba lamun ditutup haji dipinahkeun kana taun nu bakal datang di demo ku kabeh kudu siap narima ocehan kerugianana besar satu hari wae ayeuna henteu teu narima anu asup pesawat di luar kerugianana besar perusahaan pesawat perusahaan otobis perusahaan travel dan sebagainya besar ya ayeuna kudu nutup perusahaan haji anu sakitu ya besarna coba income pemasukan anu sakitu besar kudu hilang dina satu tahun bagaimana kata mah ayeuna tantangan penyakit ayeuna lamun dibuka dibuka kan tidak begitu saja percaya kepada negara-negara yang akan memberangkatkan dengan dalil negara-negara tersebut sudah menyatakan bahwa si A, si B, si C ini terbebas dari corona umpamana atau dari penyakit yang menular yang lainnya umpamana. Tapi kan pikiran orang Arab tidak seperti itu. Boleh jadi terjadi di perjalanan. Boleh jadi terjangkit dina pesawat. Ya? Coba bayangkan ke orang. Nanti kalau turun di Jeddah lalu turun di Madinah harus dikarantina dulu untuk meyakinkan orang ini terbebas atau tidak berapa hari 14 hari ya lamun 1000 bisa karantina mau di hotel kayak bisa tapi kan Indonesia unggul 200 ribu lebih dek di mana dikarantina kena ya kan belum nanti lagi bahwa
Indonesia tinggal di Arab Saudi 40 hari. Mikir deh ikan dua kali. 40 hari itu lebih apa? Lebih memberikan peluang untuk terserang. Mikir deh apakah ieu lamun bae asup teh kumaha ieu teh, nah kudu dipotong 40 hari jadi 10 poe gitu. Jadi 15 poe gitu, teu kan? Sok saha nu teu bingung. Mun anjeun jadi raja di Mekah, ya, di Arab Saudi, bingung kecida. Allah. Bayangkeun kerugian di ambang pintu. Kan? Kerugian besar. Masya Allah. Oke, berdampak ke negara-negara lain. Negara-negara yang memberangkatkan. Kan pemerintah geus nyayagikeun itu, sewa itu, sewa ieu. Geus mayar itu, mayar ieu. Kanggo dokterna, kanggo pengamananna, fasilitas itu, fasilitas ieu. Sagala rupa geus siap. Kan? Tiba-tiba ayeuna di canke anu waiting list deui kan. Masya Allah tabarakallah. Bekilila kan waiting list deui kan dituna bareng sataun. Tuluy we ngareunteut sataun ka ditu sararea kitu ngareunteut. Tak kusabab kitu kudu ngadoa sararea kabeh umat Islam sadunya kudu ngadoa. Ngadoakeun umat Islam sararea supaya terbebas tina corona, oge tina sagala wabah panyakit, tina sagala musibah, terutama tina panyakit tumatak menular. Ya. Kudu ngadoa sararea. Naon anu dipake doa teh? Loba. Di antarana kunut nazilah. Di antarana naon deh anu jadi doa teh? Sing mineng maca ayat kursi sampai sapeting 17 kali. Ya, isuk-isuk terus salat subuh 7, terus magrib 7, lor asar isya sekali-sekali, ya. Lajeng naon deui sing mineng maca rotib, rotib al-haddad, rotib al-atos pagi sore. Gitu kan? Pagina rek janari, rek ka subuh, sorena rek memeh magrib, rek geus isya pek. Gitu kan? Ngadoa. Kayaknya sing loba istighfar dan panitia tina sabab dosa uge urang nyuhunkeun pangampura keur kabeh muslimin muslimat mukminin mukminat, ya muga tong dikeunakeun ka muslimin di nagara mana bae teu mangga Gusti mangga. Adapun ka kaum kafirin anu murka anu ku Gusti dimurkai gitu kan, mangga itu mah urusan Gusti. Mugi ku Gusti diraksa ti abdi sadaya oge ti sadaya muslimin muslimat. Oge sing mineng maca bar janji di bumi masing-masing eta teh panolak balak. Bar janji abdi ulim labis bidatil aliyah nepi ka nangtung kitu nya. Marhaba tuli baca doa nu tungtung geus kitu. Sing mineng maca shalawat mudoriyah. Yeah? Sing mineng maca qasidah burdah. Eta teh penolak balak. Sing mineng sedekah eta teh panolak sedekah ka fakir miskin, sedekah ka dulur-dulur, ditu kan? Komo ka majelis taklim, ka pasantren mah komo sedekahna eta mah keur perjuangan agama leuwih gede eta teh kekuatan pikeun nolak balaina teh. Dauh Nabi as-shadaqatu tanfaul bala, ai sedekah teh panolak. Panolak pala ayo rame-rame sarodakoh sadayana anu koret makomo nya seri-seri dekah sararea sing rajin unggal poe kudu aya sedekah keur panolak bala apan panyakit teh ieu balai sing ieu teh kartos makmurkeun masjid oge lobakeun pangajian siga kieu salawatan sing loba diunggal RT diunggal RW ayo ngayakeun istiqosah, ngaji jeng salawat, ngaji jeng rotib kayaknya, maulid, baca diunggal RT teh gitu, sing pinuh dikelilingkan ke orang iya panolak balak, mun ayah eta insya Allah moal kena apapun disebut musibah-musibah besar salesma mah wajar itu salesma acan make bisi siga Fir'aun kartos agak segitu ya, kayaknya tos
Bade maghrib tuh orang tutup ku doa, moga-moga ia acara singa wujud jadi dihampura kabeh dosa, ditutupan kabeh aib, dijauhkan tina segala balai, tina segala musibah, tina segala wabah penyakit, tina virus corona jeung sabangsana. Oge moga dijauhkan tina fitnah, diijabah segala doa nu hade di mungguh Allah. Oge sakabeh muslimin muslimat disalametkeun kabehanana. Oge kanggo ya perjalanan ibadah haji umroh ziarah moga ku Allah taala dilancarkeun, dibuka jalanna ku Allah. Pemerintah Arabna moga ku Allah dipaparinan ya keberanian, oge dijaga ku Allah ya. Arabna oge dijaga ku Allah, sabab lamun Arab teh dijaga ku Allah taala, ge efekna ka sakabehna dina urusan ibadah. Moga tuh Arabna ge diraksa ku Allah tina eta virus corona tuh, sehingga kabeh muslimin bisa lancar ka ditu ya dina urusan ibadah haji ibadah umrah kalayan keagungan ieu majelis nu agung, ieu acara nu agung. Moga singkeing syafaat Nabi nu agung Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Sakitu nu kapihatur, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasadayana jam